warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi alladhina yad'una ila daris salam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, al-malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibus syafa'ati wal maqam. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim, maknana wallahu a'lam bimuradih. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yad'u bidu'ain illa stujibalah, fa imma an yu'ajjala lahu fid dunya wa imma an yuddakhara lahu fil akhirah wa imma an yukaffara min dzunubihi biqadri ma da'a ma lam yad'u bismin aw qati'ati rahmin. Kapayungan pangersa pimpinan sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum beserta keluarga besar tercinta anu ku sim kuring dihormati, anu ku Allah Subhanahu wa ta'ala dimuliakan, para alimil ulama, para asati, masyaikh, para ajengan, para hujaj, para tamu undangan anu sami hadir, anu sadayana ku sim kuring dihormati, anu ku Allah Subhanahu wa ta'ala dimuliakan, panitia penyelenggara acara beserta jajaran aparatur pemerintahan dari mulai atasan sampai bawahan, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, spesial santriwan santriwati anu masih menimba ilmu di ieu pondok pesantren, anu sadayana ku sim kuring dihormati, anu ku Allah Subhanahu wa ta'ala dimuliakan. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina ieu wengi, tepatna wengi Salasa kaping 2 Rabiul Awal tahun 1447 Hijriah, urang sadayana ku Allah dipertemukan dina tempat anu mulia, dipertemukan dina acara anu mulia dalam rangka tolabul ilmi nu dikemas dengan acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan anu hadir sadayana sing dihasilkan ilmu anu manfaat. Pondok Pesantren Miftahul Ulum sebagai aset umat Islam, Pondok Pesantren Miftahul Ulum pencetak kiai, pencetak ustad, pencetak calon-calon pemimpin Islam masa depan. Barokah ya acara, doakeun ku urang sadayana ya pondok pesantren sing tambih-tambih kamajengan sareng kabarokahan. Oke, pangarsa guru anu ngatik ngadidik ngajar ka urang, ka putra putri urang tanpa mengenal gaji dan pensiun, Mudah-mudahan mantena sing dipanjangkeun yuswana sarta sehat. Pengorbanan sadayana pihak demi ngawujudkeun ieu acara, mudah-mudahan di dunia keneh ku Allah sing digentos kalayan bentuk barokah bari teu ngurangan pahala jeung ganjaran jang sampeureun jaga di poe kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal. Palawargi sadayana, ayeuna waktos parantos 11.30 langkung 4 menit. Simkuring lebet ka ieu wilayah nembean, jadi teu acan terang kebiasaan acara di wilayah Serang. Pak, upami muludan di dieu sok sampai jam berapa? Wah, subuh. Cocok tika subuh sekalian berjamaah subuh. Tapi eta teh jangan ada dusta di antara kita. Terus dari model santri mah simkuring ge ngalaman. Santri mah ahli ilmu, apalagi dina giat pasaran. Santri Banten lamun pasaran nepi ka isa, nepi ka jam 12 lapar keneh, tapi tika subuh kibra hees. Nah, palawargi sadayana, dengan berkah acara wengi ayeuna simkuring dipertemukan jeung sahabat lama, pangersa Kang Haji Aceng ti Cigayeunggeung Maja, putrana Almagfurlah guru besar pangersa Abuya Mansur. Tahun 89 2000 simkuring kantos meuleum kastrol di Cigayeunggeung. Anjeunna nu sok ngajak ulin jeung main bola. Ternyata dipertemukan di Miftahul Ulum masih family. Pas amprok teh, "Kang Haji kenal keneh ka abdi?" "Oh, kenal atuh, tukang ngajajanan." Kang Haji Aceng teh terkenal jalmi loyal, berehan mun keur eling. Nya teh eling mah sarua. Nah, palawargi sadayana, ku kituna simkuring berterima kasih ngahaturkeun nuhun ka para panitia. Simkuring tiasa tepang jeung sahabat lama anu luar biasa. Walaupun beliau tampilan biasa, tapi gena gen Abuya Mansur nu terkenal katalar 3000 hadis soheh. Palawargi sadayana, dina surah Ali Imran ayat 31, Allah Subhanahu wa ta'ala ngadawuh, bismillahirrahmanirrahim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Nah, jina ayat, mudah-mudahan beres jam 1, amin. Berkat geus kabagian atas bungah, kabagian berkat bungah, tong bungah teuing. Di mana berkat dibagikan sebelum beres pengajian, itu bagian daripada kecerdasan panitia. Lamun ngaji can beres balik, mohon maaf, berkat ditarik kembali. Bapak Ibu sadayana, dina kitab Asbabun Nuzul juz pertama karangan Ali As-Sabuni, Ali Imran ayat 31 diturunkan ku Allah ka Kangjeng Nabi pikeun menyelesaikan kasus nu terjadi di tanah Mekah nu dipigawe ku kafir Quraisy. Bagaimana kasusnya? Kafir Quraisy sok ngadangdanan onta. Onta teh dikongkorongan, diantingan, disembah. Kemudian ditegur ku Kangjeng Nabi. Saur Kangjeng Nabi, "Nanahaonan maneh?" Sukabumi teh. Mun diserang, "Nanaonan dia?" Diserang mah tilok kitu. Bisa eutik-eutikeun sim kuring. Keur mimiti masanten di Cigayenggang hulang-hulang teu ngarti. Ceng di mana? Sukabumi. Babacakan yuk jeung kula. Ngahuleng eta babacakan saminggu karak kaharti. Da di Sukabumi mah botram. Minggu kadua diajak deui urang noongan kebon jeung kula noongan. Dan noong mah janda nu keur mandi nya janda. Riweuh eta belajar bahasa Banten, alhamdulillah salit-salit barokah baheula gaduh sanad ilmu ti belah Banten. Mulud 2025 simkuring jadwal ngaji aya 25 lokasi ka Lebak, Pandeglang jeung Serang. Alhamdulillah. Neng kedah mah ngalih ke belah dieu. Maksudna mah supaya seger ngaji teh. Ai santriat di hareup mah santriin mah semakin oke leres aja. Naon magina da teu kaharti aya sifat eueuh mausuf bener teh. Kenapa dihadirkan Adam tanpa Hawa, kesepian bos. Oh ada kitu santasin kuring itu kan ngekeak nu balik sarua. Begitu ayeuna dikekeak nu balik teh tinggal hukum karma dewek nu kitu baheula. Da santri mah sanajan bawel sok ngekeak nu balik tah hatena mah teu bersih. Urang doakeun ieu pala santri khususna di Miftahul Ulum, doakeun ku sadayana sing dijarantenkeun pamimpin panungtun pahlawan ahlus sunnah wal jamaah, amin. Ieu teh kampung naon amina? Tapen, desa, kecamatan, kabupaten. Urang Tapen ketika bertemu dengan santri senang atau kecewa? Cicing jang cicing. Ketika urang Tapen kehadiran santri datang di Tapen bungah atau kesel? Cicing. Kuping. Ilmu yang dipelajari di pesantren bukan hanya ilmu nahwi, sorof, ma'ani, bayan, bade, wado, istiqoq, mantek, arud, usul fikih, mustalah hadis. Sedangkan masyarakat rata-rata teu ngaraji nahu sorof, betul? Ngaji nahu sorof fardu kifayah bagi umum, fardu ain bagi individu, limumaris kitabi was sunnah. Bagi santri dan kiai ngaji nahu sorof fardu ain. Fardu ain cek jamul jawame hitobullahil muta'alliqu bi af'al mukallaf iktadu iktidoan jaziman, harga mati nuju kaungal hulu notok kaungal babatok teu bisa diwakilkeun. Can ngadenge di Serang aya wakil salat subuh. Kumargi abdi tos muludan tunuh wayahna Pak RT wakil salat subuh goceng. Ngeunah amat. Lamun ditapen teu aya nu ngaji jurumiyah, lamun ditapen teu aya nu ngaji amil mandaya, ngalaman iklam annal awamil anu pabeulit teh maca fil uqad jadi fil aqdi. Lamun ditapen teu aya nu ngaji ilmu sorok, siap-siap kampung Tapen bakal dilaknat, dikutuk, diturunan azab ku Allah Subhanahu wa taala. Naudzu. Datang pesantren Miftahul Ulum, dongkap santri di berbagai wilayah, belajar nahu, belajar sorok, jeung sajabana, mangka tanggung jawab warga Tapen dihandle ku santri. Seharusnya warga bukan membenci santri tapi mendukung dan mencintai santri, karena kehadiran santri peredam murka Allah Subhanahu. Maka lamun aya parawan geulis bikeun ka santri. Setuju, setuju? Pan ngomong kieu teh korban kecewa ieu. Santri salafi mah dibully wae. Ceuk eta murangkali ece muhun geulis ning da eceuna ge geulis. Kaabdikeun lah, mohon maaf anakku tidak akan dijodohkan kepada santri. Kenapa? Prospek masa depan surem. Waduh, eta ngaledek. Teu nyaho. Padahal ku santri mah jangankan ceramah yang formal, jangankan mimpin sholawat, mayit ku santri mah jadi proyek. Aya tuh keur di Cigayeunggeung sim kuring Kang, lamun milu nyolatan sapoe kueteun 5 da diundang tadi. Keur harga mayit harita 3.000. Kang Haji Aceng saksi. Menang 5, 15.000 minimal kurangan anggaran ti kolot, bener teu Jan? Da lamun dibere 100 ribu teh duitnya diacungkeun ka langit, Gusti sing enggal aya nu maot deui. Ku santri mah jadi proyek. Mangka urang doakeun ieu santri anu tantanganna berat di pesantren, berat atau ringan? Berat. Bukan hanya kecewa urusan cinta, tapi penyakit santri anu matuh la yasihu santri fi akhir zaman illa bil mudu wal bisul. Teu sah jadi santri teh budug, bener teh? Oh iya mah budak montok, budak mulus, asupkeun ka Miftahul Ulum, bisul cenang baru dicabut deui. Moal dipasantrenkeun ah, geuning pasantren mah tidak steril, henteu bersih, gagah bata ngomong. Santri mah pang pinterna dina pantokobong an-nadhofatu minal iman. Kebersihan sebagian daripada iman. Mangga ajak tahlil ka tatangga, datong caneutna, piringna ge digadag ka kobong. Bener teu? Garpu mentak anu bertetangga jeung pesantren kudu harap maklum lah. Sendok beak, piring imet, kadang-kadang ayam tatangga ge imet. Kotok dibabet, dah santri anu banal di kobong nama jaradi kiai. Taroskeun ka almaghfurlah pangarsa Abuya Uci Cilong. Santri baranal di kobongna jaradi ajengan, mentak sing banalnya. Dengekeun heula ceng. Kunaon santri banal jaradi ajengan? Guru depresi, guru stres. Akhirnya tiap Janari ngadoa, ya Allah, santri anu urang anu jadikeun ulama, jadikeun kiai, sabab di kobongna musingkeun. Tapi anu saroleh, anu tukang getol ngaji jarang jadi kiai. Da geus solehna. Oh mun kitu mah aing rek banal isukan, nu soleh ge hese jadi komo sia. Ah, aing mah jadi rieu. Terus teh. Nah, palawargi sadayana kembali deui. Begitu kafir Quraisy ngadandanan ayeuna onta, dipasangan anting, dipasangan kalung, kemudian disembah ku Nabi, ditegur, "Hei kafir Quraisy, apa tujuan Anda menyembah aina sapi, menyembah onta?" Jawabanana, jangan lihat tampilannya, tapi tujuan saya mendekatkan hati kepada Allah. Tah, eta teh teu ngaji ka. Leres. Abdi mah teu kudu ngaji, teu kudu sahriahan, teu kudu rutinan, teu kudu masantren, teu kudu muludan, asal hate lempeng ka Allah, eta ngomong asal sadar. Tingali Ali Imran ayat 31. Kul fi'il amar, betul? Perintah dari atasan kepada bawahan, usul fikih. Lamun dari bawahan kepada atasan disebutna doa. Jebolan tina fi'il bina mahmuz, jebolan tina fi'il bina ajwab waw, kola ngaroko heula. Aslu kola koala summa qulibatil wa alifan li taharukiya wan pitai ma qabla fasara gol. Mentak lamun bola jebol kena gawang, gol. Bener, jangan kabuangus ayo. Cacahan terus. Geus kola fi'il mudharikeun yaqulu wansub li ajwabin kakola kalama kademani ngaji kagoda kuranda. Oh, nado maksud cantayan eta. Geus yaqulu muhatobkeun taqulu. Buang huruf mudharana, hadirkeun hamzah wasol. Subutuha bil ibtida qadil tuzim kahadbiha bidarjiha maqalim. Uqul ukul tajong hamzahna karena nasib hamzah wasol diraup dipangku dibutuhkan ketika aya pangabutuh jeung kahayang, tapi ditendang habis-habisan ketika cita-cita sudah tercapai. Maka bagi santri Miftahul Ulum, santri Serang, Abdurrahman berpesan, fokus ke masa depan untuk meraih impian, jangan berpaling ke belakang, biarkan mantan pergi dengan pilihannya. Sok ngaletak situ cor sing jadi ajengan, amin. Da sim kuring ngolotan kasepuhan geus teh sarapuh, yang akan mengestafetkan perjuangan adalah santri yang hadir malam ini. Amin. Tingali Alfiyah, wa ma yalil mudhofa yati khalafa anhu fil i'rabi idza ma hudifa. Ketika mudhof dibuang, siap-siap mudhof ilaih harus mengganti posisi mudhof, i'rabna lamun rafa milu rafa, lamun nasab milu nasab, lamun hofad milu hofad, sabab yatba'u yatba'u fil i'rabil asma'al awwal na'tun wa taukidun wa atfun wa badal, gitu ya. Nah, geus. Nah, kalau wargi sadayana kembali deui. Dawuh Allah Subhanahu wa taala, kul, katakanlah Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha, lamun aranjeun kabeh ngaku cinta ka Allah. Cinta ka Allah, nu hadir cinta? Kurang tarik ah, cinta ka Allah, cinta? Cinta. Cinta itu abstrak, betul? Cinta itu batin, tidak kelihatan, hanya bisa dideteksi dengan fenomena dan akibat. Contoh, santriin Miftahul Ulum cinta kepada santriat Miftahul Ulum itu gaibos. Buktikeun pangmeulikeun tahu bulat. Gitu meureun. Ah bener, digoreng dadakan. Tulikeun Kang Pras, da bebas jeung dulur ieu. Lamun aranjeun kabeh ngaku cinta ka Allah, kalau kalian mencintai Allah, bagaimana cara membuktikannya? Fattabi'uni, carana ngabuktikeun cinta ka Allah, tuturkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Jawab in sartiyah, sabab in dina ilmu nahwi dan jurumiyah disebutna adat syarat nu ngajejemkeun kana dua fiil, hiji fiil syarat, dua jawab syarat. Jawab in sartiyah, lamun aranjeun kabeh siap nuturkeun Kangjeng Nabi, maka Allah bakal mika cinta ka aranjeun kabeh. Ternyata ngayakeun maulid peuting ayeuna keur membuktikeun kecintaan kita kepada baginda Nabi besar Muhammad. Maka dina kitab Johar Tauhid, wa kullu khairin fittiba'i man salaf wa kullu syarrin fibtida'i man khalaf. Nu alus mah tuturkeun guru urang, sabab guru urang diserang, guru urang ditapen adalah bagian daripada al ulama warasatul. Buka tafsirna, seueur tafsir mah. Di antawisna tafsir At-Tabari, gaduh teu? Ada ka toko we isukan. Tafsir At-Tabari juz katilu halaman 180. Kalimat Arabna kieu. Anna kullama yadda'i mahabbatallahi ta'ala min firaqil uqala fala budda ayyakuna fi ghoyatil hadari mimma yujibu sakhitahu. Faida qomatid dalailul aqliyatu wal mu'jizatul hissiyatu ala nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wajabat mutaba'atuhu falaisa fi mutaba'atihi illa annahu yad'uhum ila taatillah wa ta'dimihi wa tarki ta'dimi ghairihi li annal mahabbata tujibul iqbala alal mahbubi bil kulliyah. Itu tak Arabna. Hese Arabna. Aya di dia aya pohon pisang aya. Jauh-jauh aya. Ka bagasi kosong. Doakeun sim kuring jangan uih-uih Kang. Wengi kamari siang di Banjarsari kebon sawit Lebak. Wengi tadi di Cihara. Oh, jangan. Tadi isuk di Cicurug ka Sukabumi heula, ayeuna di dieu isukan pagi bagian di Cilograng, Cibeber, Lebak. Doakeun sing sehat. Malam Sabtu, malam Minggu, dua peuting berturut-turut Cisoka. Terang Cisoka teh? Wah, eta tah pokona mah ti Iran ka belah ditu. Nah, palawargi sadayana. Tingalikeun Kang. Lamun urang Serang melak cau, sok langsung dipelak atau ngagali heula? Ngagali. Santri mah apa tukang ngelaan cau mitoha. Geus peuting jang manya ngaji siksa kubur hararees. Beres ngagali taneuh teu langsung diasupan benih. tapi diasupan pupuk kandang. Tahu pupuk kandang? Mintai domain wa mein wa keboin wa nubogain. Ya Allah, domana nu boga we nagong dasar najis ieu. Beres kotoran domba diasupkeun tara langsung dipelakan karena cek kolot diserang karakter kotoran domba adalah panas. Mangka pikeun jalma anu katirisan diuk we na tai domba da panas ieu. Geus tiis kotoran domba asupkeun bibit unggul. Cau naon diserang nu paling mahal? Cau tanduk. Sepakat jeung Sukabumi cau tanduk. Pamere ti panitia. Cau tanduk. Bismillahirrahmanirrahim, tancebkeun cau. Begitu ieu bibit dipelakeun, diurus atau dibiarkan? Diurus. Kahalodoan, siram, begang, pupuk. Tah anu begang ge pupuk. Korea. Aceng begang bukan kurang makan. Simkuring yakin santri begang karena makan hati. Kenapa makan hati? Yang sakit itu bukan diiris sembilu. Yang sakit itu bukan terkena percikan bom. Yang sakit itu ketika pacar menikah dengan teman sendiri. Budawang hati. Kunaon ngomong kieu lancar pengalaman bos. Tapi jangan coba-coba menghina santri. Sekarang santri itu tolib, suatu saat akan jadi matlub, kata Al-Hikam. Santri itu sekarang murid, nanti akan jadi murod. Sekarang mencari, suatu saat akan dicari. Sekarang dipandang sebelah mata, yakinkan suatu saat semua mata akan memandang. Ya, ya. Baca heula. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Santri asing tadi, balikan deui. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliki musalliyan wa alihil mustaqmilina syarafa wa asta'inullaha maqasidun nahwi bi amahwi yatuqarribul bilabdin mujazi wa tabsutul batna bi wa'din mujazi wa taqdiri dambi ghairi suti fa'iqatan alfiyatan limuti wa huwa bisabkin haizun mustajibun sana'iyal jamila wallahu yahdi bati wa firali walahu darajatil akhirah kalamuna bidun kastakim wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim. Bapak Ibu, nu dibaca ku santri dieu adalah puncakna ilmu nahwi. Lamun santri geus ngolotok alfiahna buru-buru pulung mantu pangnyieunkeun kobong 3 lantai. Lantai hiji yang miara bebek, lantai 2 jang hees manehna, lantai 3 jang miara manuk. Oh, cocok. Alhamdulillah. Tuh kan kualitas Miftahul Ulum tidak diragukan geus kata. Alfiah kalimatna tina alfun hartina 1000, bener teu? Aya dihitung 1002 meuleun kelok cenah ulama teh ngitungna gagabah sia. Ka ulama nyebut kerok. Kemudian diasupan ku ya nisbat yaan kaya al-kursi zadulin nasab wa kullu ma talihi kaswajab. Alfun 1000, alfiyah bangsa 1000, arobun urang Arab jadi bangsa Arabiyah, bangsa Arab. Ternyata santri Miftahul Ulum, santri Banten, lamun geus jago alfiahna tong diragukeun pasti bakal jadi warasatul anbiya. Amin. Ari pengarang teh urang Spanyol. Tong aneh lamun santri Banten lesep kana La Liga. Barcelona, rivalna Real Madrid. Main Barcelona babaturan nu ieu nu nyekel, Madrid nyekel nu ieu, deg-degan kabeh. Kunaon santri Banten, santri Sukabumi resep ka Barcelona, resep ka Madrid? Wajar bos, sanad Alpia. Atuh da simkuring ge nya Madrid berturut-turut juara champion. Keur aya si Ronaldo hari. Eta mah geus pindah ke Al Nassr Liga Arab. Wah, gagah mah. Nuju simkuring masantren di Cigayeunggeung kan, tah ku Kang Haji Aceng ditraktir jajan rokok, Kang tong ngaji hayu main bola jeung abdi. Tah ieu jelema. Tika dipanggil simkuring ku pun guru, maneh tara ngaji, nampi main bola wae. Ayeuna dihukum lohor jam 2 duhur, bawa Fathul Muin juz katilu ka dieu tapi anu kosong, mangga pangersa bawa. Wayahna baca Ikhtilaful Mutaakidain surah kusorangan, hukuman tara ngaji main bola wae jeung Haji Aceng. Alhamdulillah da guru teh nyaaheun. Alhamdulillah akang nikah 2002, ilmu anu pangheulana manfaat di masyarakat adalah Fathul Muin karangan Syekh Zainuddin Al-Malebari, ulama kelahiran negara Pakistan India Selatan, sarah kitab Qurratul Ain. Qurratul Ain disarahan kedua kitab, hiji Fathul Muin, nomor kedua Nihayatuz Zain karangan Syekh Nawawi Tanara Banten. Matak simkuring tara kurang 3 bulan sakali jarah langsung ka makam Syekh Nawawi Banten. Nu hadir peuting ayeuna terutama nu teu acan ku Abdurrahman didoakeun berkah ngagungkeun Rasul, berkah cinta ka guru, sing segera dipasihan nasib ziarah ka tanah suci. Amin. Oh be ngan kadewe salah balik ti Mekah teh teu dipanggil haji teh teu balik. Padadang padadang monyong. Cek ibu-ibu teh make haji geura. Haji dadang langsung malik mere udut sasolong. Saya mah babaturan Haji Mayung. WD nya. Paham paham? Insya. Lamun hayang menang cinta Allah, tuturkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Begitu ieu cau dipelak, tumbuh tinggi, tumbuh besar, datang angin puyuh. Tahu angin puyuh? Angin segede puyuh. Kakarak sagede puyuh, kenteng hiber. Kakarak sagede puyuh, dahan potong, komo deui angin soang. Allahu Akbar. Doyong ieu cau rek runtuh, jangan dibiarkan buru-buru neangan awi di naon ditulak. Lamun ayah santri geus ngomong-ngomong teu betah di kobong, ngomong-ngomong hayang eureun, eta teh terkena angin puyuh. Tulak pangmeulikeun HP iPhone 16 Pro Max. Anu karak launching kamari anu 200 ayeuna 200 giga 128 giga hargana murah mung 25 juta leuwih. Nu 500 giga murah hargana mung 32 juta leuwih. HP iPhone 32 juta mah sakali ngaji di dieu. Amin atuh. Pan bagi dua. Langsung panitia hareudang. Waduh, mangkaling teh sakitu anggaranna teh. Tenang nego. Allah biasa komo MC jeung backing vokal di tukang kudu kabagean. Paribasa uang dengar geus saya meuli petasan sunut kadenge ku sararea. Wih deui. Akhirna ieu cau mengeluarkan jantung, betul? Beres jantung keluar buah. Ternyata buahna biasa cau tanduk sabara sikat sabara sisir dua. Ieu mah cau contoh Pak, bijilna teh 50 sikat. Wujuduhu kal adam. Ayana ge dianggap eueuh da bohong. Cau tanduk bijil 50 sikat, bangga tuh. Kagum teu? Tingali surat Al-Fatah ayat 29, yu'jibu zurro liyagido bihimul kufar. Nabi Muhammad lahir di Mekah, berjuang di Mekah 13 tahun dengan ayat Makkiyah ya ayyuhan nas, kemudian hijrah ke Madinah 10 tahun dengan ayat ya ayyuhalladzina amanu, 23 tahun sukses mengantarkan Islam bukan hanya untuk jazirah Arab saja, tapi dalam surat Al-Anbiya 107, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Serang mengenal Allah, Serang mengenal Islam, Serang mengenal peradaban. Ini bukti kesuksesan perjuangan dakwah Nabi besar Muhammad. Bener. Ya Allah ya Rabbana, kudu bangga. Begitu bijil cau kan, ari cau anu sikat si dia sikat sisir nyebutnya. Oh sikatnya, lain parantinya sih lain sikat. Ari cau sikatan paling bawah disebut naon? Bu Titi. Di Sukabumi Bu Titi teh guru PAUD. Ayo ya, cocok akur. Lamun bunia jadi bidan. Aya hadisna bunyal Islam fi'il madi majhul dumma awaluhu wa kusiro ma qabla akhirih. Terus sikatan paling handap disebutna butiti, sikatan paling luhur disebutna seuhang. Lamun lada manawan seuhah, lamun seuhang nun paeh yang hareupan huruf ikhfa seuhang lada. Kang, lamun cau butiti dibahankeun kamu balik pantes teu? Henteu, sepakat nuhun. Lamun cau butiti dipasihkeun ka santri pantes teu? Henteu. Sabab kondisi cau butiti mah begeng hideung buduh, bener teu? Itu nasi butiti. Lamun cau seuhang dibagikan ke santri cocok teu? Di luhur badag gede muyus. Kos idaman calon pendamping hidup kita adalah jangkung badag body impor bujur gitar Spanyol. Nah urang malalaki milih betul. Ayo mere mas kawin saha? Pembeli adalah raja. Sing bisa neangan minimal jang memperbaiki turunan. Urang hideung, pamajikan hideung atau anaknya juga salon. Minimal rada-rada camprang-camprang. Nu geulis ya, ngantong geulis teuing. Makruh. Nama ke makruh beak pelet. Batur curiga. Nah si eta geuneuk pamajikanna geulis. Pasti cenah diwirid bareng kitu. Standar lah. Tong geulis teuing. Lamun lamun pamajikan urang goreng patut ceramah jauh ge bebas. Teh jeung pamajikan ka dieu henteu moal berpaling ke lain hati sanu hayangan tulikan. Tapi nu geulis ringrang ningakeun betul. Cinta itu buta teu bisa dipagar ku teralis. Nah kang sadaya santri mah berena seuhang. Nah tinggal ke ieu butiti lamun dijual laku mah moal datang kulak moal layangan meuli bubu. Lamun butiti dipotong tina turuyan tangkulak moal daek meuli santri ge dibere ngabege. Kumaha ieu butiti hayang laku tong dipotong tina turuyan sinamilu kana seuhang datang tangkulak di kilo dibayar kabawa kana mobil. Paham teu? Fattabiuni ayatna. Dina saku aya artos nu pangageungna teh sabaraha? 100.000, adina 50, adi 50 20.000, adi 20.000 10, adi 10 5.000, adi 5.000 2.000, adi 2.000 kan sakitu geus. Kologam tong dibawa ganeng sia teh. Ketika ieu artos 100.000, 50, 20, 10, 5.000, 2.000, 1.000 aya dina saku kompak lewat kotak amal poe Jumaah, nu berani asup nu mana? Nah, itu Bu Titi. 2.000 teh Bu Titi, 100.000 seuhang, 2.000 bunia. Paham tuh? Da tuman 2.000 makan, tuman 2.000. Kaheesan we keur khutbah kan, lamun keur khutbah ngantukna geuning nikmat luar biasa, moal dijual ceban. Liwat kotak amal nu 100.000 kaasupkeun, da teh sarena teh saminggu. Inget wae, ditagih ka DKM dicabok. Ngan ditelek-telek ku sim kuring ditapakuran, bener jang nu nilaina tinggi mah 100.000, pahlawana duaan make peci senyum, coba tinggali. Lamun berharga kudu kompak, betul. Al haqqu bilanidom yaglibul batilu binidom, kebenaran kebatilan yang terorganisir akan mengalahkan kebenaran yang tidak terorganisir. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Duaan tingali Bung Karno, Bung Hatta make kopiah hideung seuri 100.000. Misah we sorangan najan make kopiah jadi gocap. Nah, tingali hayo tempo duit. Ngaran-ngaran teu bersatu ah jadi gocap. Coplokeun we kopiahna turun harga jadi 20.000. Tingali 20.000 teu make kopiah teu pahlawan. Bubudugulan. Mentak santri mah nya make kopiah kabeh. Oh mahal. Amin amin. Komo kana ceban 5.000 ah geus lieur pokona. Komo nu 1.000 mah mawa bedog. Paham paham. Ari urang berani ngasupkeun duit kana kotak amal, duit badag, duit kecil. Ternyata iman urang buti. Ari berjamaah poe Jumat, sok miheulaan imam, sok kapiheulaan imam. Nah, loloba nama masbuk. Kayak ah ngadaguan takbiratul ihram. Ya imam ruku udah dihitung rokaat ya, dihitung rokaat teh dengan syarat ya. Hiji bisa takbiratul ihram wa bi idraki ruku'in mahsubin yakinan gitu, napa tuh juga. Ya Allah ya Rabbi, leres teu kan? Rumasa salat abdi ibarat cau butiti, sodakoh abdi ibarat cau butiti, pengabdian abdi, perjuangan abdi untuk Islam ibarat cau butiti, tapi warga Tapen, warga Serang jangan kecil hati, walaupun ibadahna leutik kos cau butiti, hate ulah pegat cinta ka baginda Nabi besar Muhammad. Insya Allah jaga datang malaikat urang kajual ka surga. Amin. Kitu tah Ali Imran ayat 31. Apa kehebatan Nabi Muhammad? Sur. Dina kitab Fathul Majid karangan Syekh Ahmad An-Nahrawi, Nabi semuanya ada 124.000. Rasul ayat 313, wa fi riwayatin 315. Nu wajib diketahui satu persatu 25. Ulul azmi kur aya 5. Di antara nabi anu 25 aya 15 nabi anu lahirna geus dihitan. Di antawisna baginda Nabi besar Muhammad. Silahkan buka dalam kitab Mujarimi Al-Khatib Sarah Ikna karangan Al-Imam Sulaiman bin Muhammad bin Umar Al-Mujarimi Asy-Syafi'i juz kalima halaman 261 sampai 262, kertasna Beirut impor Libanon. Hiji, nabi anu lahirna geus dihitan adalah Nabi Adam alaihis. Menang eta we, ilmu naik isukan hutang kabayar. Amin atuh. Anu teu amin teu boga hutang leutik. Hiji Nabi Adam nu geus disepitan. Kadua Nabi Sis, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, Kalima Nabi Soleh, lahirna geus dihitan. Lima deui Nabi Su'aib, Nabi Lut, Nabi Sulaiman, Nabi Musa jeung Nabi Yusuf. Eta nu lima deui lahirna geus dihitan. Lima deui Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa, Nabi Sofwan bin Handolah jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahirna geus dihitan. Paham? Disebutna irhas, keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada calon nabi. Kenapa kita butuh Nabi Muhammad? Syariat. Untuk mencapai hakikat, yaitu ridho Gusti. Kedua, Nabi Muhammad lahirnya bukan dari lubang biasa. Urang mah kabeh lahirna tina liang bau hangseur. Satuju, satuju? Dina kitab Nurul Dolam, Nabi Muhammad mah lahirna lubangna di atas vagina, di bawah pusar. Kemuliaan ti Gusti. Ya abdi ge aya cenah tatangga bijilna tina tunggul batu. Eta mah anak kucing. Hiji tah. Papai. Kadua, Nabi Muhammad dikandungna henteu ripuh. Siti Aminah teu pernah merasa ripuh. Padahal umumna ibu-ibu yang hamil ripuh. Buka surat Luqman. Wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain anishkurli waliwalidayka ilayyal masir. Hamil teh ripuh, Pak, taroskeun ka bojo urang, tapi geus 40 poe mah noelan deui. Kita lanjutkan program. Yang kedua, hamil teh ripuh, ngidamna ripuh, nempo salaki jiga dono. Aya nu hamil izin ka salaki, resepna teh kana salon. Aya rupa-rupa resepna kanu haseum, buah haseum, kadongdong haseum, tai ucing. Eta ngidam piomong. Terus begitu rek lahir, ibu-ibu halo, melahirkan anak itu sakit atau tidak? Sakit, sakit, dengekeun sakit. Kenapa sakit? Dalam ilmu ekonomi, ekonomi dari bahasa Yunani asalnya ekosnomos. Namun yang ilmu mantek tadbirul manzil, manajemen rumah tangga. Kenapa melahirkan sakit? Karena besar pasak daripada tiang, gede keneh pengeluaran batan pemasukan. Ari nu asup paling gede mikrofon. Ieu ge Eropa deui, geus dibawa ka Maerot. Ari nu kaluar barategul. Logik kaharti ku akal. Kenapa melahirkan sakit sampai meninggal dunia, sampai boga gelar sahid akhirat? Karena naruhkeun nyawa. Mentak lamun diserang aya anak berani menyakiti hati ibunya sampai meneteskan air mata, Anda daftar sengsara seumur hidup. Tapi lamun aya anak hidupnya di bawah garis kemiskinan, miskin pangan, miskin sandang, miskin papan, kebutuhan primer tidak terpenuhi, kebutuhan sekunder selalu kurang, tapi hikmah ke orang tua, lihat 20-30 tahun ke depan anak ini akan jadi sukses pimpinan klasemen. Amin. Kitu hayang beunghar mah ka kolot lain ka guha. Mah hayang beunghar asup ka guha, cek kuncen teh mawa meh hideung. Atuh meh bodas camerut cemburu teu kaajak nanaonan. Pusing teh ka. Hayang beunghar ka guha tuh indung. Dina kitab Jami'us Shogir nu disarahan ku kitab Faidul Qadir, doa bapak untuk anaknya bagaikan doa seorang nabi untuk umatnya, doa ibu untuk anaknya bagaikan doa para nabi untuk umatnya. Hayang beunghar mah teangan ridho kolot, hayang bisa ngaji teangan ridho guru, sakitu hayang ditarima cinta ku si eta pimitoheun bere jarum coklat jeung Enpio. Cocok. Catetkeun weh bisi nolak tinggal nagih. Allahu Akbar. Cocok, cocok, cocok. Nah, weh dia. Paham, paham, paham? Lamun hayang sukses dunia akhirat teangan ridho indung. Lamun hayang bisa ngaji ilmu hayang manfaat teangan ridho guru. Lamun hayang ditarima cinta ku seseorang kolotna berean peuteuy. Kira putih seuhah eta jeung sama. Ya Allah ya Rabbana. Agang kembali deui. Begitu ayeuna melahirkan sakit, melahirkan ripuh, benar. Tapi Siti Aminah melahirkan Kangjeng Rasul tidak merasa sakit, disebutna irhasa. Hebatna di Serang, di Sukabumi, di Jawa Barat, kalau bayi akan lahir minimal dukun beranak nu hadir. Minimal mah beurang, mah peuting, mah subuh. Maksimal bidan, lebih ekstrim dokter bedah. Tapi Kangjeng Rasul bade lahirna dihadiri oleh Ratu Bidadari. Baca Al-Barjanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatim minal hadiratil qudsiyah. Siti Aminah ketika akan melahirkan baginda Rasul, hadir Siti Maryam, Ratu Bidadari, ibuna Nabi Isa. Hadir Siti Asiah, bojona sakadang Fir'aun anu jadi Ratu Bidadari. Kangjeng Rasul mah bade lahirna oge dihadiri ku Ratu Bidadari. Urang mah kumaha beurang geus beda. Ari bidadari sok pipis tara. Tara komo ee. Atuh lamun ahli surga ee di surga ya MCK bos. Makanan minuman surga jadi keringat. Eueuh softtek di ditu mah. Dina Al-Baqarah azwajum mutahharah. Bidadari mah bersih dari haid dan nifas. Aya haid. Di surga mah teu aya perek, Senin hantem, Salasa geduh, bercocok tanam, berlabuh di telaga asmara memakai perahu cinta. Wuh, ngagupeng. Malam Senin gaya capit hurang. Malam Salasa sarodot asbes. Ayo malam Kemis teh encok. Geus ah. Bener. Begitu Kangjeng Rasul lahir hari Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal, kakekna yang bernama Abdul Muthalib mendapat ilham dari Allah nu dijelaskan dina Fathul Muin. Kemudian Abdul Muthalib apa ilhamnya? Wasamihi ida wadatihi Muhammadan li annahu satuhmadu uqbah. Sami cek santri Miftahul Ulum fi'il amar, fa'ilna ya muannasa mukhotobah, munfasilna anti wadur tifa'in bin fisolin annahu wa anta wal furu'u la tastabihu. Bener teu? Huwa huma bari atuh, huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum anti antuma antuna, ana kecewa. Alus ta isim domir make aya hobaran. Dauh Ali, dauh Abdul Muthalib, wasami Aminah, kamu harus memberi nama hi domir mutasil mufrad mudakar goib kepada bayi. Abah, ieu orok kudu dinamian sumuhun. Saha namina bah? Muhammadan. Saur Abdul Muthalib, ieu bayi beri nama Muhammad. Siti Aminah bertanya, kenapa namanya Muhammad? Tidak Ibrahim leluhurnya, tidak Ismail leluhurnya. Kemudian dina usul fikih al hukmu yaduru ma'ilatihi, alasan Abdul Muthalib li'annahu satu madu Uqbah, karena bayi ini akan dipuji, akan dipuja sepanjang masa. Buktos jalmi kafir asup Islam, sahadatna sabelah atau dua belah? Asyhadu alla ilaha illallah. Sabelah deui teu dibaca, teu sah Islam. Nabi Muhammad kudu dibaca wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Urang Serang salat teu maca tasahud akhir, teu maca sholawat, teu maca sholawat ka Nabi na tasahud akhir, teu sah salatna. Namarnya coplok rukun qauli. Diliwat langsung salam. Urang Serang Jumat, khutbah Jumat rukun aya 5. Hiji hamdulillah, dua sholawat ka Nabi, tilu wasiat, katilu wasiat takwa, kaopat maca ayat Quran nu mere paham dina khutbah kahiji, kalima ngadua na khutbah kadua. Lamun khotib Jumat teu maca sholawat ka Nabi na khutbahna, batal khutbahna. Tuh ilikan li annahu satu madu Uqbah, dipuji dipuja sepanjang masa. Bijil Ruhul Bayan karangan Syekh Ismail Haqi bin Mustafa Al-Hanafi, ma mim muslimin, ketika seorang muslim melahirkan seorang anak pasamahu Muhammadan, kemudian bayinya diberi nama Muhammad, tabarrukan li, diatna ngalap barkah ka Kangjeng Nabi, niatna ngagungkeun Kangjeng Nabi, dijamin ieu indung bapa jeung budakna bakal disapaatan jadi ahli surga. Amin. Beda. Sok isukan ke kantor pendudukan ganti ngaran. Sunnah anak laki-laki diberi nama Muhammad. Duh cenah Kang, anak abdi mah Aris. Aris teh bahasa Jawa, bahasa Arabna Ar-Rahim. Jadi Aris itu laki-laki penyayang. Semua perempuan disayangi. Aris, tenang ditulungan gua akan. Asal anter dikasih ke bumi Bali. Terus abdi mah Wawan, alus huruf elat. Wawan auyaan huri kaklib alifa mimba dipat sinka gozal ladi kafa huruf wa hiya huruf illah wal madi summalin wa ziyadah. Cek nado maksud Wawan. Kenae ujungna Wawan, Cecep, Aep, Asep. Yang penting kepalana Muhammad. Muhammad Ucup. Aya aya aya. Ucup mah beuki belut biasana. Muhammad Iwan, Muhammad Asep, Muhammad Aep, ujung nama bebas. Yang penting kepala nama Muhammad. Di mana nganamian anak dengan nama Muhammad, niatna mengagungkan baginda Rasul, nama saja sudah jadi jaminan mendapat syafaat. Oh, ha. Duh budak abdi mah eueuh nyieun deui budakna. Balik ti dieu ka bojo, mah buka calana. Rek naon? Urang nyieun budak. Nah, budak nu tilu eueuh ngaran Muhammad. Urang nyieun deui ngaran Muhammad. Cek bojona oke. Kitu bojo teh diajak ku salaki teh lain nyawa wae ngoprek we TikTok. Masalaki geus di kamar, kolor geus dipanggul. Bobogaan tutunjukan apalapon. Tong we drama Korea. Mah hayo ke kedeung deui sampai suaminya ketiduran. Mohon maaf, perempuan tersebut akan dilaknat, dikutuk sampai subuh. Idza da'a rajul imra'atahu ila firasyihi fa abat la'nat al malaikatu hatta tusbiha. Hadisnya jelas, buka dina kitab Uqudul Jin karangan Syekh Nawawi Banten. Oh, beda jeung bojona jebolan Miftahul Ulum. Mentak lamun neangan jodoh ulah sok ka santri luar di dieu heula. Wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji al muttasil. Ari di dieu aya nu bogoheun keneh mah gaskeun. Kenapa mencari perempuan di luar? Di jero geus bau karena buaya darat. Komodo. Upami gaduh bojo santriat Miftahul Ulum tingali. Bojona keur nyuci di WC, cek carogena mah hayang tarake heula langsung nagungna baskom. Mantap. Aing selamat Anda santri yang sukses. Bojona keur ngulek sambel dina coet bari nangtung. Salakina nempokeun ti tukang. Bae. Bujur bojo aing goyang karawang. Langsung disamperkeun mahayan tongke heula diuk na coet. Wuh, kade asupna mutu. Bener kan? Surga perempuan ada di suami, neraka perempuan ada di suami. Lamun seorang istri menang ridho suami, surga menanti. Lamun seorang istri tidak mendapat ridho suami, neraka sudah menanti. Teu kudu get. Paham, paham? Wede kan? Nabi Muhammad diberi nama Muhammad. Lahir beda. Aya diserang bayi lahir langsung ngadua. Ah, teu viral mah ayeuna. KBG ceurik, di Sukabumi bayi lahir ceurik, diserang ceurik, tapi Kangjeng Rasul lahirna berdoa. Baca doana dina kitab Nurul Dolam bareng. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Eta teh doa Kangjeng Rasul waktu lahir saur kitab Nurud Dolam. Beres teu? Kemudian apa tugas baginda Rasul? Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Nabi berjuang bisa nganterkeun Al-Quran 30 juz ka Serang, bisa nganterkeun Islam ka Serang, bisa nganterkeun peradaban ka Islam jeung sajabana ka Serang. Urang wajar peuting ayeuna sanajan nepi ka peuting abdi moal bisa mengenal Allah tanpa perjuangan Nabi Muhammad. Abdi moal mengenal Islam tanpa perjuangan Nabi Muhammad. Saya tidak mengenal Al-Quran tanpa perjuangan Nabi Muhammad. Maka malam ini saya akan berterima kasih kepada Allah karena lahirna baginda Rasul adalah nikmat dan anugerah terbesar dari Allah Subhanahu. Syukuran alhamdulillah. Ya Allah, urang teh ngomong pasti kieu kan, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah. Nun Gusti Rasul mangga tingali ieu umat Kangjeng anu carali kanapeun tenda di halaman Miftahul Ulum. Anjeunna sanes teu ngantuk, anjeunna sanes teu tunuh, anjeunna sanes teu lapar, tapi cali kuat demi mensyukuri nikmat nikmat kelahiran ayeuna salira. Mangga Gusti Rasul hoyong di aku abdi sadaya oge di akhirat abdi hoyong disafaatan. Kenapa? Karena abdi yakin seyakin-yakinnya di hari kiamat tidak akan selamat dengan amal masing-masing. Di hari kiamat tidak akan selamat dengan ibadah masing-masing tanpa mendapatkan syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad. Sok bareng. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib alaika shalawatullah alaika. Punten ya Kang, nu hadir pasti pernah ijazah sholawat, pasti aya nu ijazah sholawat Nariyah aya, sholawat munjiat aya, Ar-Rikni, sholawat Jibril aya aya. Ka tukang-tukang mah maca sholawat teh hayang beunghar aya teh aya. Ka tukang-tukang mah wirid sholawat teh hayang kabayar hutang aya. Nah. Ka tukang-tukang mah maca sholawat teh hayang boga motor jeung mobil jeung imah aya. Ka tukang-tukang mah maca sholawat teh hayang menaklukkan hati seseorang aya. Nah, yang lalu biar berlalu. Malam ini kita harus naik level. Solawat apa saja yang dibaca silahkan. Karena dalam kitab Khazinatul Asror karangan Syekh Hakim Nazili, solawat sedunia jumlahnya ada 4000 solawat. Sebagai penjabaran dari surat Al-Ahzab, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Dari mulai malam ini silahkan sholawat ijajahan masing-masing amalkan, tapi niatnya rindu kepada Rasulullah. Siap? Bakal beda kan hasilnya. Simkuring geus ngamalkeun can lami sih, tapi hasilnya karasa. Begitu urang maca sholawat bade nariyah, bade munjiat, bade sholawat sifat, silahkan. Tapi niat maca sholawatna mencurahkan kerinduan ka baginda Rasul. Ceuk manah abdi sholawat lain hayang ABCD, abdi sholawat rindu hayang patepang sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Coba jajan. Nu tadina pilu pilot, hirupna nyempil jeung kolot. Begitu sholawatna diniatan rindu ka Rasul bakal dibere imah gedong ku Allah, amin. Nu tadina wirid sholawat teh abdi mah hayang katalar alfiyah, hayang bisa Fathul Muin, ayeuna mah diganti sholawatna teh mencurahkan rindu ka Rasulullah. Alfiyah ngaradak poho deui. Katalar nya. Nu biasana si eta diwirid in kola Yusuf teh teu beunang-beunang sholawat ke ayeuna mah niatna rindu ka Rasul, eta awewe teh datang bertekuk lutut mengemis cinta. Pasti. Batur boga NMAX, batur boga PCX, batur boga Kawasaki ZX25R. Oh. Batur boga mobil maknya urang teu kade salah niat. Sholawat nama silahkan, tapi niatna mencurahkan rindu kepada Rasulullah. Ieu dunia jeung eusina moal aya lamun teu aya nur Kangjeng Nabi Muhammad nu dijelaskeun dina kitab Sirrul Asror karangan Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah. Sok mangga robah saeutik. Ning cenah abdi geus bertahun-tahun ijazah waqiah hayang beunghar beunghar karakabeak ijazah laduni anu karakah kecewa. Apakah doa kami tidak diijabah? Umat Islam pecinta baginda Rasul, pengamal sunnah Rasul, doa apa saja, rek doa Arab, rek doa bahasa Indonesia, rek doa bahasa Banten, yakinkan doa mah KBG diijabah ku Gusti. Tingali surat Ghafir ayat 60. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kang, Ibu, santri, doa urang TKB diijabah kabeh. Tingali hadisna dina kitab Tanbihul Ghafilin karangan Al-Faqih Abu Lais As-Samarkand, ulama kelahiran negara Uzbekistan, bab doa. Ma mim muslimin yad'u bidu'ain illa stujibalah. Tidak ada seorang muslim berdoa kecuali doanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ijabah doa dibagi tilu. Fa imma ayu ajala lahu di dunia, pertama doa diijabah dipercepat di dunia. Kedua, wa imma ayyudakhoro lahu fil akhirah, doa teh ijabahna disimpan jang bekal balik di akhirat. Nomor katilu, wa imma ayu kafaro min dunubihi biqadri madaat, ijabah doa teh dipake ngahapus dosa. Enggak. Yakinkan doa urang diijabah ku Gusti. Ima dipercepat di mana? Di dunia. Wa ima disimpan jang sampereun di akhir. Wa ima dipake ngehapus dosa. Mentak guru di Banten lamun bade ngadoa sok miwarang istighfar heula, sok miwarang tobat heula supaya doana teu dipake nomokan hutang dosa. Paham namanya? Insya alhamdulillah. Kembalikan. Nabi Muhammad berjuang sukses. Usia 63 meninggal dunia. Urang nu hadir tidak pernah menatap baginda Rasul. Urang nu hadir teu bisa berjabat tangan jeung Rasul. Boro-boro jeung Rasul, jeung imam nu opat urang mah teu ngajamanan. Boro-boro jeung imam nu opat jeung Syekh Nawawi Banten teu ngajamanan. Bagaimana caranya kami ingin bertemu dengan Rasulullah untuk mencurahkan kerinduan? Aya ulama aya kiai, aya pewaris nabi di kampung masing-masing. Hormati beliau, cintai beliau, muliakan beliau, karena orang yang memuliakan ulama sama dengan memuliakan baginda Nabi besar Muhammad. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul alaika, ya Habib, salam ika, salawatullah alaika, anta syamsun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru ni, anta misbahus suduri, anta samsun, engkau bagaikan matahari, anta badrun, engkau bagaikan bulan purnama, anta nurun fauqa nuri, engkau bagaikan cahaya di atas cahaya, anta iksiru wa goli, engkau bagaikan perhiasan yang sangat mahal. Siapa? Nabi besar Muhammad. Ya Nabi, salam ika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam ika, salawatullah alaika. Mudah-mudahan cariosan simkuring ti awal di akhir sing dijantenkeun ilmu anu manfaat, kakiranganna sing dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Jamaah anu hadir anu bubar tina acara sing dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.